Wilujeng enjing, wilujeng patepang deui sareng pangajaran Basa Sunda. Dina danget ieu urang bade ngajentrekeun tutuwuhan. Salah sahiji conto nyaeta tangkal terong. Anu ieu tangkal terongna alit keneh. Anu ieu tangkal terongna tos rada jangkung. Tos aya kembang sareng buahan. Kembang terong warnana bodas. Buah terong warnana hejo semu bodas. Daunna warnana hejo. Biasana terong hejo diangge kanggo lalapan sareng sambel. Benten sareng terong bungur anu sok disayur. Loba keneh tutuwuhan anu sanesna tiasa dipilarian. Wilujeng midamel, wilujeng diajar.